Bismillahirrahmanirrahim. Wahdhar lada wawin wafa'an takhtafi. Wahdhar sareng kudu mikasieun anjeun atawa mikarempan nya. Lada wawin dina nalika nyanding atawa mayunan huruf wawu. Wafa sareng huruf fa an takhtafi. Kana yen nyamarkeun anjeun likurbiha karena padeukeutna itu fa tina mim atawa rek dibalikeun oge mim tina fa wal ittihadi sareng sahijina wawu tina mim atawa mim tina wawu fa'rifi kudu nganyahokeun anjeun. Asyartu isyarah kuring musonib ila annahu kana saestuna kalakuan sareng tingkah. Eta idza sukinat di mana-mana disukunkeun. Naon almimu huruf mim. Fal yahdhar tah kudu mikasieun saha alqari'u qari anu maca Al-Qur'an. Ikhfa'aha kana ngaikhfakeunana itu mim. Karena nyamarkeunana itu mim. Likurbiha karena padeukeutna itu mim minal fa'i tinafa. Naonana makhrojan tempat kaluarna. Walittihadiha sareng karena sahijina itu mim atawa akurna itu mim. Ma'al wawi serta huruf wawu fil makhroji dina makhrojna. Fayudhanu maka bakal disangka naon annaha saestuna itu mim teh tukhfa eta diikhfakeun itu mim indahum dina nalika nyanding kana huruf wawu sareng fa kama sapertikeun perkara tukhfa anu diikhfakeun itu mim indal ba'i dina nalika nyanding kana huruf ba. Wayasihu sareng sah naon tanwinu fa tanwina lafad fa tadi di luhurnya wafa tadi dinya fin nadmi dina nadom maksurotan barina anu diringkas lidururoti karena arah-arah madarat nadom menang wa adamuhu sareng teayana itu tanwin. Naon ieu teh eung ajro'a ajro'a yujri'u ijro'an karena arah-arah ngaberjalankeun lil wasli kana perjalanan wasol majrul waqfi kana dina perjalanan waqof atawa kana perjalanan waqof. Titik. Oh beresnya. Salajengna masih keneh dina idhar safawi. Ya. Lamun baheula mah aya istilah idhar safawi wahdar. Ya. Di palemuran mah aya idhar safawi wahdar. Tabetna teh nu ieu. Tapi di dieu mah masih keneh ngaranna mah idhar safawi ngan kudu aya kahati-hatian. Di dieu bahasana musonib ngangge wahdhar lada wawin wafa antah tapi kudu mikasieun anjeun dina nalika aya mimpaeh mayunan dua huruf wawu sareng fa bisi diikhfakeun. Mimpaeh mayunan wawu jeung fa teh izhar da wawu jeung fa teh huruf izhar ngan kudu mikasieun hati-hati macana bisi jadi ikhfa kitu tah. Naon kitu alesanana likurbiha wal ittihadi likurbiha karena padeukeutna mim tina fa nya wal ittihadi sareng sahijina mim tina wawu ieu teh di mendina ilmu
naon al mubalaghah ngaranna teh lafnasar musawas nya mimiti dina satar awal dibejakeunna teh wau tuluy fa ngan kahareupna likur biha biha na teh jadi kana fa heula nya wal itihadi kakara kana wau. Nah, jadi dina nalika mimpayah mayunan dua huruf wau sareng fa eta teh macana kudu diizharkeun ka hade bisi dibaca ikhfa. Alasanana beda eta wau teh masih kene samakhraj jeung mim tina biwir dua wa ma wa ma ari jeung fa ma padeukeut makhraj. Masih keneh tina biwirnya. Ifa mama ke biwir hiji diantelkeun jeung wawu sanaya anu luhur. Di. Asyartu ila annahu idza sukinatil mimi. Idza sukinatil mimu. Ya. Penyakitnya teh. Isyarah kuring ila annahu kana saestuna kalakuan sareng tingkah ida sukinat di mana-mana disukunkeun naon almimu mim pal yahdar alqari ikhfa'aha ida waqa'at indal wawi wal fa'inahu alaihim wala hum fiha. Tadi kabaca teh oh deui urang bisi tadi teh kabaca nahwu alaihim wala hum fiha ya, bisa tadi teka baca salajengna di dia musonib isara saestuna kalakuan sareng tingkah di mana mana ayak mim disukunkan tului kapayuna ayah huruf wawu sareng fa maka fal yahdar alqori si kori kudu ati-ati ikhfa'aha kana ngaikhfakeunana itu mim nahwu alaihim wa nah, bisa dibaca alaihim wa atawa hum fi sabab enakeunnya hum fi tekenging tapi alaihim wala hum fiha tekenging dilamikeun tekenging digunahan dua harkat alsanana wa dzalika likurbiha minal fa'i sabab alsanana teh likurbiha karena padeketna itu mim minal fa'i makhrajan sabab ari mim jeung fa teh padeket makhraj mim tina biwir dua arifa mah tina beuteung biwir diantalkeun kana wawu sanaya anu luhur min batini sapati sufla wa atrofi sanayal mulia ari sanayal mulia teh wawu nu hareup nu luhur fa nya jadi lain pa tapi fa walitihadiha ma'al wawi oge sahijina makhraj mim sareng wawu mim tidinya wawu tidinya ma wa ngan bedana ari mim mah rapat biwirna teh ari wau mah molongo ma wa tah kitu salajengna atuh kulantaran kitu kitu teh kumaha mim akur jeung wau mim padeket jeung fa atuh fayudzunnu annaha tuhfa atuh bakal disangka eta teh ikhfa da ngeunaheun tea nya hum fiha alaihim wala kama tuhfa indal babi sapertikeun ngaihpakeunana mimpaeh nalika mayunan ba ikhfa sapawi tea kitu alasarana teh salajengna dina bab maca wa yasihu tanwinu fa finadmi maksuratan lidaruroh menang sahnya nanwinan fa dina naon dina nadzom tadi mana
wahdar lada wawin wafan antah tafi wafan wafan antah tafi menang wadamuhu menang dei di teayakeun tanwina anu kurang dibaca tadi wahdar lada wawin wafa bisa wafa bisa wafan ya. Lamun wafan berarti maksurotan diringkas lamun wafa alasanana teh ajro'a lil wasli atawa ijro'an lil wasli majrol wakfi ya. Ngaberjalankeun perjalanan wasol make perjalanan wakob ya. Kan ari wakob menuntung-tung na dibuang tanwina dibuang tinggal aya fatahna wungkul jadi wahdar lada wawin wafa antahtafi alasana nama lidoruroh anu tadi mah nu kadua ngaberjalankeun perjalanan wakob dina perjalanan wasol titik ahkamulam mi'al wala mil fi'li cekap wallahu a'lam bisawab.